ketika poie jumah isuk-isuk runtah anu nyanger disa panjang 50 meter masih ngagu gunung Dina Walungan Sikijing Kampung Cipasir Kecamatan Rancayake Kabupaten Bandung. Kulantaran Tachan diangkutku aparat Anu Bogawenang warga mimiti ngaras lewang Kattarajang panyakit Ballukar eta runtah Gesmucunguken bau anu nyegak. Kawasskitukukaan Runta Anunyaeur Dina Ngmalirna Walungan Ckijing Pernana di Lembur Cipasir Kecamatan Rancaeke Kabupaten Bandung. Eta Runta Anu ngagu Gunung Dina Walungan Sapanjang 50m te tepikapo Jumai isuk-isuk Tacan Keneh dikeruk. Etta Runta Anu Nggu Gunung di Sabuderan Pemukiman Wargate Kareana Runta Rumah Tangga, Kawas Plasik Sartaterooppo urut Daharun. Dina kayan Tengah poe Tarunta Bidinana bebantar Wallungante mimiti muungkenbau anu nyegak lantaran tacan diangkutku aparat Numbogawenang warga mimiti ngerasa lewang kata Rajang Panyakit Ispa Ballukar etetaunta Ge mucungkenbau anu nyegak terutama saya sendiri yang e, posisinya di depan rumah itu ya di rumah sayang saya yang itu nah, ini juga kadang-kadang secara sangat sisi apa ya kesehatan juga memang tidak bagus ya terus keduanya juga ini baunya juga kadang-kadang kami juga kurangin ya uh, ya pastinya kesehatan juga sedikit berkurang Pak udah ada yang mulai terjangkit sesak nafas atau kayak gitu sejauh ini sih belum belum ada ya belum terdengar seperti itu Warga Cipasir miharap pemerintah sangkan segancang Ngunjalan eta etarunta. Lian tigitu warga ngageingka ke masyarakat anumatuh di lelawak girang sangkan lewihaat haat kena lingkungan kucara temi cenrunta sagawaya atau kawalungan. Yuana Kurniawan, Bandung TV.